Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Patepang deui sareng abdi Aenal ti Cigalontang di channelnya Jejak Abang Cuanki. Sim abdi ayeuna nuju aya di Singaparna, Kabupaten Tasikmalaya, anu tempatna di Kampung Kokol nya. Sim abdi ayeuna bade berpetualang di wilayah ieu. Abi dijajab ku salah sawios jalmi nya. Anjeunna baik banget nya, pokokna mah ka abdi bade ngajajab ku kaayaan kampung-kampung anu aya di Singaparna sareng pasawahan anu aya di daerah dieu nya. Bagi anu penasaran, hayu ikuti langkah-langkah abdi. Mudah-mudahan ieu kaangge ku sadayana nya, mudah-mudahan tiasa ngahibur pokokna mah urang ka perkampungan anu aya di Singaparna, Kampung Kokol nya, palawargi. Hayu ikuti langkah-langkah abdi anu salajengna.